pegawaian, pegawaian. Pegawaian mama beberes, sasapu, nyosu, ngejo, keseep-seep. Ada yang nanti boga budak letih. Pun boga budak letih pun repot, yang nyusuan ongkoh. Dan budak kayak di ayun, kemolongnya budak main di ayun. Budak boleh ke di handap. Kalah. Barangat lah, ayun nama. Yang lain lagi itu boga salaki, bebas ah. Tua anu nyoo, aing. Sok ada kesakapu mah aing mah musim hujan sok ribut teh. Batur mah baru gak salaki, baru musim hujan teh ngecas berenan. Aing mau musim hujan, hayu ini nyuhmi baru dicengekan. Tunggu tunggu bar tiris, lah. Dagang dagang, abar orang ya. Ayo ya, raya tuh. Tah, eh cepiah ya. Mudah-mudahan weh, ngaborong cepiah. Assalamualaikum, Cak. Salam. Jese kudar, Pi. Oh, saya ngegembol gitu gening, Pi. Saya diusir ke salaki. Lain diusir, Cik, dagang. Dagang baju, ya kan dia milihan, Cik. Dagang baju? Buset, Cik, ayah kemunduran. Kamajuan. Baik dagang. Dagang saya pilihan, Cik. Boga modal ini saya. Iya, alhamdulillah, Cik, modal mah. Dagangan sorangan apa nu batur? Nu batur, enggak dagang ke doang ini mah. Nu batur. Batur. Baik kan. Tak, Cik. Cik hayang nu mana? Sok. Ih, bu, oh iya. Coba, Cik. Baju naon nungkul ieu? Daster hungkul. Baju keur nu undangan, baju ka pesta aya, baju ka pesta. Baju ka pesta aya. Baju ke pesta, rek undangan. Olahraga, jang senam aja. Iya. Aduh ngabunduk hadap nate beli jang senam aja. Aya ciloba nu baju naon bagi aya. Oh, iya nu polo. Ieu baju anyar baju urut. Ya baju anyar sih, pero baju urut. Jadi ngawocatan ieu mah buat teuing baju menang eta teh di bencana teh meureunan. Korban bencana kusah di pulungan di belakang geus meureun. Paling cuci mah sempitna wae baju anyar. Cacatna teh caroplokan jiga nama Ceuk. Mun aku aya cap caroplokan. Caroplokan sorang sok ajaran sok di Ece mah mah teh pararantes. Ece mah pararantes kasih lagi Ece mah awak sampayan. Halus alah kurang aing mah. Halus sok ajaran. Ara halus baju nama siap iya. Sok ajaran Ceuk. Lu ieu bener kuat amis kieu iya. Baju jang eta aya jang nanti jang dugem aya lu. Dugem aya. Gem ayah, Cuk. Anu bucak burino. Lu teu ngana mun ayah kabeh. Tak ijing undangan sok ajaran sok. Mun yeah. Ace pantes mah. Mun nang diajaran. Nang sok ajaran supaya katampo pantes henteuna euceuk. Oh, pat juga maungnya. Apa paragi undangan? Ulu aing mah. Sok ajaran. Oh, tapi na alus, tapi awak catan tu ni nak? Ye, cek mah gampang je. Tekudu, penting mah pantas dia awak je. Kalau kau nang mulungan di bencana lain? Ya Allah lain, aje tu percaya. Oh, oh tapi bau nak oge beda. Oh, bau nuripu. Kamu nang diajar lah, mana? Nang, sok ajaran lah sok. Buset, ya. Cuma tu pantas. Ayo kesatmu, iya ya. Sok ajaran. Jang undangan gitu. Alus tu jang undangan. Baju undangan ieu mah pantes. Oh, lamun ka klub malam alus. Pantes ieu mah sok. Ning ajaran heula. Lamun ka gym. Gym. Heeh. Pantes. Pantes ieu. Pantes. Lamun jang ka pesta. Ka pesta eta cocok ieu mah. Nu kieu. Cocok ka mana wae ge. Oh, itu pang alus dan teunura. Buset. Mun nang di ajaran. Nah, sok ajaran. Ajaran heula nya. Ajaran heula sok. Walah. Wah, baga baju pesta. Ayo. Mengajaran, Cik. Kan ini kedengarnya mau lebar nu kararaja. Ajar. Iya, aku mau cuman kudu nu pantes. Dijerah, ya? Dijerah, man. Ajaran dulu. Mudah-mudahan, Cik, ngomorong. Taraaa! Pantes, Cik. Ya Allah, Cik. Pantes gitu, jika yang suka istrima lewat. Piraku. Ya Allah, Cik. Pake baju iya? Cik, ini pantes-pantes. Tapi pake baju eta. Ampun. Ya Allah, Cik. Tengganan. Iya mah, Sophia lah jubah, kayak iya mah.
lewat pokoknya mah. Jika trio macan, terurang. Tercinta. Pantes. Pantes pisan. Pantes pisan sih. Jika hasada bol kian, ter. Tercinta pantes. Jika kerajaan deh, jek kerajaan. Tuh, pantes pisan jek. Ya Allah, mereka pantes kia, cuma pakai baju iya. Ondangan pakai baju iya, kira madar itu ondangan. Nanti jek, cuma ini juga. Putri kerajaan, cek. Juga kerajaan. Putri kerajaan, cek menimirip, pakai baju iya. Kerajaan naon? Kerajaan Bagong, cek. Kerajaan Bagong. Kerajaan Bagong. Siapa teh kan? Atau kemarin air sesek berokwai, atau ondangan teh. Cek, pantes. Juga. Ayo sih maaf. Dian Sastro, Dian. Bener mirip. Mirip jadi Dian Sastro. Pakai iya. Krisdayanti sarwat. Saruan. Saru gelisangnya Ece jeung Krisdayanti mah. Oh, pakai iya mah. Pakai iya mah, baju iya mah, pantesan Ece. Buset. Acak Ece mah meuni awak sampayeun teh meuni pantes. Meuni pantes. Nukang cenukang. Kitu. Ya Allah, Gusti. Henteu jiga nu edan leupas henteu. Henteu, pantes. Henteu jiga nu gelo anyar. Pantes, Ceuk. Pantes pisan. Pantes pisan, mun eta poe digigit. Lamun kana umahawat datangan pake baju ieu ke baturareuwas. Menyamol batur jadi aratan bidadari turun dari bulan gitu. Bulan naon? Bulan alaun. Buset. Beneran ieu alus. Pantes sih pantes. Kadina can aya anu meuli. Nya encan apa ngahaja kadina ka imah eceu heula. Sing ku batur manten. Jiga ieu teh jadi perlopes. Mirip. Mirip. Mirip aja pakai baju ieu mah mirip eta, bis eta. Lah mung bungkeun rumah ieu pantes mah. Pisan sok. Ilang ah. Aku sia bohong deui ah. Tapi aku enggak bohong uing. Moh, teu tega bohong. Uing mah jujur jeung mana. Ya artis deh ah. Aja. Buset tenyaan. Jiga bintang film. Jiga bintang film, jiga artis, jiga Luna Maya, Ece. Jiga Luna Maya. Jiga orang datang dari si Ariel merenat. Aduh, alam, pakai baju ieu. Pantes pisan, Ece, ya. Pantes pisan, ya. Pantes pisan. Buset, ya. Mahal, itu nuki, ya. Murah. Namun di rumah itu, bukannya pantes. Pantes, mohan. Pantes. Di rumah itu. Pantes, Ece, pantes. Mungkin juga saya di rumah. Jika Elvis Sukaisih. Oh. Orang rumah itu bukannya. Ya Allah. Gusti nu agung. Ya Allah, Ce. Ya mama nih. Halus Maya. Kembaran Luna Maya, Ece, mirip pisan di Luna Maya. Siraku, Nopi. Jika Luna Maya pisan. Jika Luna Maya pisan, Ce, Ece. Namun bintang film eta nonton luar negeri juga sahab di orang itu. Jika main Titanic aja nya hotel. Main film Titanic, tak aja mirip kita buuk di situ tuh. Ampun, diraku. Ini kayak berondong menyerang nyerang orang. Ya, aja malah tuh digurumut keondangan pakai baju orang. Aku berondong gitu. Ampun, Bi. Terus pokoknya aja beli baju iya pokoknya mah. Pantes pisan. Diraku ah. Ih, aja mau wimah tarang ngebohong nih aja. Orang tuh boga kaca panjang, teh aja kaca sepion ulut motor, katanya gespupu sabelah. Tapi tina namanya. Tina namanya. Orang jika miyabin tapi. Mirip. Ini mirip. Ini orang apa aja kak Sugiono namanya. Pantes sepion tuh aja kepada orang kan. Sudah dugelo borok kan kita. Pantes cek. Pantes pisan. Pantes pisan. Ampun ya, tina namanya. Dia juga trio macan itu. Trio macan mah lewat. Oh, lewat. Lewat trio macan mah. Eta mah lah itu. Lewat. Lewat kene wae. Lewat. Itu ngalieu-lieu acan. Itu lewat. Lah lewat we. Ka aing teh teu wawu. Ampun, teu ngerti. Aya kene henteu pinuh alus. Ajaran deui cenah saja nya, Cenya. Mana? Ajaran deui ceuk. Ya. Mana kita eta ceuk? Mana kita ke mana aja? Para di kapesta kudu cakurinong ceuk. Pake ngaji bisa teh. Bisa, pake ngaji. Pangajian. Bisa. Ah, ieu pangajian teh ngeke ieu alus ame jeung di rumah ya. Ame jeung di rumah ya. Ati ieu ngajina. Pangajian teh alus. Meunang. Meunang ceuk. Untung make naon ieu teh bisa geus kieu meunang ceuk. Ge ustad nemerangsak numpuk urang. Aduh. Paling ustad bohongan kak Ece, ah. Pasti langsung
bangun, Eci pakai baju iya mama nih. Buset. Eci ga. Gimana lu, Pak? Ibu-ibu lu baru panas. Yang paling sari ikan ibu-ibu mah kak ibu. Ika teh usaha ke nerangkut tuh di nama tanah ayah gambar lope-lope aja kak urangkut. Pasti. Pasti Bu Oce langsung menang jodoh pakai baju iya masak. Buset. Pasti, Cek. Itu juga metisan. Itu. Di India juga sahan. Si kajol. Juga si kajol. Si kajol. Buset. Kurang kurang pakai baju iya undangan mau menikahkan kudu pakai pasar tak India dong kau udah jadi batu teh aja aneh ke bujuk teh kuda jelas sama tiga pejaga tahe cuma nanti gitu kau nanti nace kenyang kau ayo oke gitu aduh jadi sih kasih kajol nak ngajaran lu sejen mana iya ah orang bongo kai baju iya ah bongo kai eta iya nunjang lebaran pantas nih lebaran ipat pasti sholat id pakai iya pantas nih sholat id udah pakai iya pantas tapi sholat id sih lumayan iya gede lebat tuh bisa jang nyumputkan anak batur lu mending arahus pisannya bajuna Uing mah dagangan uang goreng cek. Bisaan mah baju nate. Harus gitunya, ampun tenganan. Cek yang mana? Nuh pada gika pesta, pada gika mana deh? Cek sok kemana wae sih pesta undangan? Oh, naon wae aing mah? Kemana wae cek mah? Kemana wae? Moro bedul kamari oge. Tak iya, kau mau iya malu. Eta mah halus gilingan. Mau nih buri cap buri nong cek. Eta mah jam paragi eta nong teh. Rotinan. Sok ida aja lah tuh paragi rotinan. Paragi rotinan. Rotinan cek pantas. Kiai nage mau ada kak uci ah. Buset, tega aing bagus. Langsung aing dijampe wae meren dan kiai. Asli dijampe meren. Doa teh murudul merenanya. Ampun, tenganan. Sok iya ajaran mah teh pantas. Oke, okay, kelar. Jaran deui sok. Ari bungna rumbaikeun deui. Ampun, ame iya juga kan sampo. Sampo motor meureun. Kurang diajaran heula nya. Mun ajaran heula eta, ajaran heula ceu mah. Mun teu nyana. Pantes deui ceu mah makana eta ge. Tara. Diraku. Ini juga putri duyung, Ca. Aku asal diraku dong, Pi. Ini juga putri duyung, putri Indonesia, teh. Ya. Lalu juara kayak di dunia, teh. Ini mirip, Ece. Ampun, teh, kan. Kayak ayo pakai baju ini, lupa dulu barang dulu. Lain lo padai, Ece mau tadi gurumut, Mak. Gurumut? Di gurumut, ku berondong, kuno setengah mateng. Oh, ayo kita pakai baju itu model apa tas maling? Di gurumut gitu model apa? Oh. Coba ngigir, cek ngigir, cek ngigir dengan coba. Ya Allah, di Ciga Ultraman, cek. Ciga Ultraman. Oh, Ciga Ultraman. Buset, tegen berat kupi. Di Ciga Ultraman. Ini harus baju lah tidak oke. Ya cuma awak sampaian. Oh, pantas mah. Pantas pakai baju nanang gak cuma ada. Amar gak aing tengah bagian baju pakai sepanduk cek patung pantas. Sepanduk cuma kan awak sampaian. Pantas gitu. Cuma pakai baju mata reng payu aja. Cuma jadi randa wae. Oke, batu darah mau merenang. Nyala ngarbutkan aja. Ampun, barang sepanduk gitu. Pilih aku gitu. Ampun. Ih, cemah. Iya. Pantes gitu ya ecenya eh. Ada harus tuh lagi mau baju teh. Tadi mah aing geus sudor les juga geus mau baju menang mulungan di korban bencana alam. Moal tuh jeuk wing mah moal dagang baju nu goreng. Pantes tuh mau jadi model majalah pantes. Lain pantes deui eceu mah. Majalah naon tah? Majalah. Majalah soek asik. Mending ngareunaheun kieu. Baju. Ari isi ecenya. Ampun, pengenan. Ayah kenen tepi. Loba kene, Cik. Loba. Loba, loba kene. Loba kene, Cik. Sok, Cik, dek nemana deh, sok. Milihan, dek nemana deh, sok. Menyara harusnya. Kita dua bisa rantes pisan. Sok, milihan deh, sok. Ayah, dua, weh, tadi weh, diajaran, iya. Tadi, jeng, iya. Oh, sabaraha, kira-kira. Iya.
Nuh iya, teh 300. Nuh 300 iya? Nuh iya, anu tadi di ajaran. Tadi mah kan pantes pisan Kak Ece. Kayak tema ada kemana-mana bisa, baju itu mah 500. Buset, mahal-mahal tuh impi. Eh tadi yang harga Kak Ece, jeng Kak Batur naik sasak Kak Batur mah hentes sakit tuh. Kak Batur mah 7.500 jadi bigen meren. Harga dulur. Harga dulur Kak Batur baju anu tadi 700. Kak Batur mah ieu mah Kak Ece 500 teh. Pantes pisan enggak sayu. Lamun nganjuk menang. Teu meunang nganjuk mah ceuk, da uing di ditu lain menang nganjuk. Ancan aya mah duit tah. Hanya geus dipake di acara mah kudu dibeli. Engkeu itu bulan hareup duit tah bisa. Nyamuk hayang ayeuna, pira ku bulan hareup. Hayang ayeuna di acara. Mun aing resep tapi namun teu jadi aing didendam wae. Oh nya mung kudu jadi di ajaran mah kudu jadi. Lamun teu jadi didenda. Nya hooh didenda. Aing dipenjara. Penjara sakalian da soal aing cigeus ngajaran wae ti tadi itu danang. Oh nya apan aing aya duit teh eueuh kudu kumaha. Nya abi Ece teh boga duit tah atuh kunaon diajaran teh boga duit mah. Oh nya apan aing mah. Teu tadi teh sugan teh murah kumaha ieu. Ya baju alu sih mah anu murah. Asa mah emang ngahajak aing mah mah gerek maksa meureunan. Ayo aja itu boga duit lah yang ngajaran nanti jelema balangsak mah icing tuh. Yes, ya. Baju. Balangsak balangsak naon tah baju teh teh baju seta. Eta kada baju eta buka buka tah. Baju kos karang juta. Buka eta baju buka heula. Jelema balangsak segala yang ngajaran bajunya ti tadi geus dipuji-puji. Tah baju na tah. Eta baju eta buka kada poho. Cuma barang sama icing ce, lah yang ngajaran baju. Amit tinganan. Segala diajaran. Segala diajaran cuma barang sama icing ce. Yo, butut tadinya. Cuma barang sama yang ngajaran baju segala. Icing, cuma barang sama. Buka duit mah icing. Kamu mau barang akan nengkun. Tak, bajut, bajunan tak. Amit-amit kayak ikut gitu. Kira balang sate balang budanan Judas tenganan. Mau balang sak hayang ajaran baju tepung duit mah icing.